Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Hayu urang babahanan pikeun bakal pibalikeun sing loba amal-amalan ibadah sing husu pisan. Lamun urang rek mikiran hirup teh kamalinaan geura tayang pibekeleun kana jalan pi surgaeun. Harta banda nu di dunya dipake amal solehna pikeun nyapaat dan jaga ngadukung asup ka surga. Ciri datangna kiamat loba panyakit nu aneh neangan ubarna susah angin ku zikir ka Allah. Mantak hayu buru mikir ieu zaman entos akhir. Mantak hayu buru lilir ka Gusti Allah berzikir. Mun ajal waktuna datang urang moal bisa mumpung moal bisa dihalang-halang geus waktuna jadi bugang. Harta banda anu loba urang moal bisa mawa ngan amal anu dibawa batur urang anu bela. Mana sobat mana dulur henteu maturan dikubur sumaon nambihan umur nu puguh loba nu paur. Hanjakal aduh hanjakal teu getos sedia amal padahal geuning padahal ngan amal nu jadi bekel. Teu kumaha hanjakalan panteu kurang nu ngelingan pek geura tunggu hisaban geura jawab ku sorangan. Di yaumil akhir pamugi abdi sing janten ngahiji sareng ibu rama abdi sareng guru-guru abdi sareng kaluargi abdi ngiring Gusti ka sawarga sareng dulur-dulur abdi ngiring Gusti ka syurgana. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah
ala Yasin Habibillah.